Anaking jimat awaking hidup kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amarah hidup nu ngabalukarkeun kaduhung temanggih tungtung. Jalanan hirup ku handap asur ka papada manusia. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina tetempoanana, ceuli dina dedengeunana, leta tina ucapkeunana, leungeun tina cacabakeunana, suku tina lampaheunana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu matak raheut kana manah batur. Ngarah hidup hirup loba dulur, akur jeung salambur. Ulah poho, omat, jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun giropea istuning keur hirup hurip hidup jeung papada umatna. Anaking jimat awaking hidup sing sadar ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup tangtu bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidup ulah kufur, salawasna eling kanu Maha Agung, nyembah kanu Maha Kawasa. Turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaking jimat awaking dina unggal renghapna nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab. Pikeun anakna ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan, kajembaran. Pikeun pibekeleun dina enggone ngajalanan hirup sagara kahirupan di alam dunya. Omat anaking hidup kudu silih asa, silih asih, silih asuh, silih talingakeun nyadiri, silih simbeuhnya kadede, deheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paham, hamo nepi ka papasiahan. Anaking jimat awaking omat ieu pepeujeuh keur hirup hidup salawasna. Bral anaking jalanan hirup hurip hidup. Sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusia anu unggul.